Ye. Naon? Tadi urang sia euy. Nyeri hate aya. Kunaon? Heuh jadi ka urang aya nu ngaledek. Jadi na teh cenah uyah mah cenah mal tes ka luhur. Tes mah cenah ka hanap gitu. Terus? Urang teh tadi teh dati mah teh mamawa uyah we hayang nyaho kitu nya disusuhun ku aing teh di kieu. Kalaka sapoe, da cik aing teh geuning teh tes ka hanap uyah teh. Lain kitu maksudna peribahasa eta mah. Ari maksudna? Uyah moal tes ka luhur teh. Mun kalakuan urang. Jadi lain uyah kieu nya. Peribahasa. Oh jadi peribahasa eta teh peribahasa bray bray. Ai sugan aing kitu uyah. Usman, Usman. Ah. Aya lieur. Ah, diteunun we atuh kitu malah. Anjir.